Lakinaha tetapi na ari ieu papatah teh mau idoh teh marghubah teh. Jadi ke zaman baheula teh kenapa ngarang ieu kitab gitu nya Syekh Utsman teh ngarang ieu kitab teh kusabab zaman baheula teh ke zaman Syekh Utsman teh ninggal loba dulur-dulur anu memang resep kana papatah-papatah gitu. Mata timbul dina hatena Syekh Utsman hoyong nyieun hiji kitab anu mana kitab eta teh dipikaresep gitu ku umatna zaman baheula. Jadi resep kana papatah anu karya teh resep karena padoilul amal umat zaman baheula teh mata abi hoyong ngadamel hiji kitab anu dipikaresep ku umat sebut aja mau idotun marghubatun. Jadi papatah anu dipikaresep. Jadi memang kecintaannya itu besar terhadap padoilul amal, terhadap padilah amal pada masa Syekh Utsman. Jadi lamun dibere padoilul amal teh pada waktu itu orang-orang teh gemar beribadah teh, rajin beribadah. Resep gitu. Orang latar belakangnya dibuatnya ya kitab lah itu. Kayak semacam turunnya Al-Qur'an berbentuk syair tuh karena warga-warga Mekah pada saat itu suka syair Quran. Suka syair gitu. Membuat syair. Makanya Al-Qur'an tuh dikatakan bahwa syair indah. Syair Muhammad yang sangat indah, bahkan Nabi Muhammad dikatakan penyair pada waktu itu gitu. Padahal ketika disuruh kalau memang saya ini penyair itu kan ini adalah syair buatan manusia, maka datangkanlah syair-syair yang semisil Al-Qur'an gitu kan. Kalau kamu bisa mendatangkan berarti benar Al-Qur'an itu adalah syair. Tapi ternyata ketika para penyair pada waktu itu berkumpul untuk membuat syair yang semisil Al-Qur'an, tidak ada orang yang mampu untuk membuat syair yang semisil dengan Al-Qur'an. Itu dari segi keindahan maknanya, dari segi keindahan syairnya, makanya tidak ada yang sanggup. Kenapa? Karena Al-Qur'an bukan ciptaan manusia gitu. Berarti hikmahnya Nabi Muhammad sama Allah tidak diberikan kemampuan untuk membaca dan menulis itu ya hikmahnya itu ya. Iya. Kalau Nabi Muhammad bisa baca bisa tulis bahaya. Bisa nyanyi syair dia. Iya. Justru kalau Nabi Muhammad bisa membaca dan menulis, maka Al-Qur'an itu akan tercampuri atau akan terkontaminasi dari hasil daya pikir Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad manusia. Itu. Karena Nabi Muhammad manusia. Nanti Al-Qur'an akan terkontaminasi bahwa ini teh buatan Muhammad karena Nabi Muhammad cerdas. Karena Nabi Muhammad pintar gitu. Bahkan dikatakan bahwa Nabi Muhammad itu adalah seorang yang ummi, tidak bisa baca tulis. Makanya ilmunya itu Al-Qur'an itu adalah wahyu. In huwa illa wahyu yuha, kan bahasanya gitu. Wa ma yantiqu anil hawa. In huwa illa wahyu yuha. Iya. Kalau Nabi Muhammad bisa baca, berarti Al-Qur'an itu hasil dari bacaan Nabi Muhammad gitu. Makanya itulah cara Allah untuk mensucikan Al-Qur'an dari pikiran manusia, bahwa Al-Qur'an itu memang hasil dari wahyu. Maka ketika Al-Qur'an turun, Nabi Muhammad menulis Al-Qur'an enggak? Para sahabat yang menulisnya. Saking pintar, dihafal Al-Qur'annya sama Nabi Muhammad. Itu. Sekali masuk ke hati langsung masuk, karena hatinya kan bersih. Nabi Muhammad udah dibersihkan sama malaikat pada waktu masih kecil ya. Itu karek mukadimah ya. Sejeroki. Lakinnaha tatapina ari ieu mau idoh teh cenanya. Lakinnaha tatapina ari ieu mau idoh teh ghairu martabatin ala naskil Qur'anil azim wal Furqanil majid. Cenah ari ieu mau idoh teh ari mau idoh teh salian ti martabat kana salureun Al-Qur'an. Lain salureun ala naski Qur'anil azim kana susunanana, kana susunan Al-Qur'an anu azim. Ala naski teh susunan etana tepan gitu. Martabatna ieu nasehat teh itu martabat salianti martabat anu netepan kana susunan Al-Qur'an azim wal Furqanil majid jeung Furqan anu agung. Ari Furqan teh Al-Qur'an keneh Al-Qur'an petunjuk. Bukan petunjuk, pembeda. Oh, pembeda ya. Pembeda antara hak dan batin. Tetepan karena susunan Al-Qur'an anu agung, Al-Qur'an agung jeung Al-Qur'an anu aya. Alhamdulillah.
Aradtu geus karep kaula an aktabaha kana yen nulis na kaula kana ieu mauidhah wa aslaha sareng ngamaslahatkeun khotoaha kana kasalahanana na ieu mauidhah bi inayatil mulki kalawan pertulungan Allah anu mulki teh naon Allah al-Malik al-Manan soro kullu masailaha ka'annahunna al-yaqut wal marjan tuh indah itu bahasanya teh soro anu jadi kullu masailaha kula masailaha kana sakabeh masalah teh ka'annahunna bagaikan mutiara yakut dan marjan. Ari marjan teh nampin ngaran mutiara nampin marjan sirop lain karena sirop lain ari yakut makan nama mutiara yakutnya mutiara yakut. Jadi masalah anu aya teh kuseh naon masa sungai ya. Hah? Sungai walungan di surganya. Marjan teh nya. Walungan di surga. Jadi masalah anu tumiba ka Syekh Usman teh diibaratkeun cenah bagaikan mutiara yakut dan mutiara marjan. Jadi yakut teh bagaikan mutiara zamrud lah. Dan sungai marjan teh sungai anu aya di surga. Karena lam yatmahunna wal aya nu nyagap ka eta marjan sa insun manusia qoblahum samemehna cenah tuh. Samemehna manusia walajan jeung warotab tu jeung nyusunkeun kaula kula ayatin kana saban-saban ayat bitangzimil Qur'ani kalawan ngagungkeun Qur'anil Karim cenah. Wang takoitu jeung ngabersihkeun kaula makana perkara dala anu nuduhkeun ala ausopil janan kana pirang-pirang sifat surga wal jahim jeung neraka jahim wa alhitu jeung nuturkeun kaula ba'dul ahadisi kana sawarehna pirang-pirang hadis asyarifati anu mulya wal qasasi jeung pirang-pirang kisah al-latifah anu lembut. Mangke dina ieu kitab teh bakal aya Quran, terus aya hadis, terus aya